tawakal pasrah ka Gusti Allah. Udah deket ieu ngan ngomong doang tawakal berangkat ke Mekah kakarak bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim dibaca doang katawakalan aja eueuh. Artina tawakal teh segala rupa nyanggakeun pasrah sadaya-daya ka Gusti Allah ngaran tawakal. Anu diharap kecuali Allah. Anu diandel kecuali Allah. Harapan jeung andelan teh ka Allah bae. Bisa teh lamun bener-bener tawakal ka Allah moal mawa duit, moal mawa bekal hiji Allah. Mana kuarin aya? Mana aya? Ngaji ge dia mau bekal. Urang tawakal tu Allah. Hanya orang-orang anu dibere katawakalan anu tinggi lah.